Ahmad teh lempang bae ka pasantren manehanana barang datang ka pasantren tepi ka pasantren eta Ahmad teu uluk salam-salam acan da teu nyahoeun kana uluk salam jol we jol santri bener si Ahmad geuning ya sumuhun cenah mah kumaha ye dibikeun ku indung bapa maneh pasihkeun mah syukur tah ye beas bapa nyerenkeun ye ta laukna ta uyahna mamang marek ngaji ayeuna ye nya ke di mana mamang balik ngaji sangu kudu geus asaknya sumuhun mah jadi Ahmad teh gawena tukang masak unggal poe eta Ahmad masak bae eta gawena ari ngaji matara salat tara gawena ngan masak bae lami jeung lami Pak barang 2 bulan Ahmad lilana dipariksa ku santri Ahmad kulaan mah geus nepi kana naon maneh ngaji cacan ngaji keur naon aing maraban sia teh mah ai teu daek ngaji maning balik maneh teh duh ai balik mah cenah uing besi balangsak mah pagahan we ku mamang ai kudu ngaji mah hayo ngaji ayeuna maneh pala saderek si Ahmad harita keneh di pagahan ngaji ku eta santri anu mempertanggung jawab daharna ka eta Ahmad berkah di pagahanana macalakan menang 3 jajar ngan cek santri kieu mah isukan dipariksa ku bapa lamun teu timu awas maneh nya cenah mah kulantaran Ahmad sok sieun dipariksa ke teu timu eueuh deui gawena ngan ngapalkeun bae bari mandi ge ngapalkeun eta Ahmad bari ngumahan piring ge ngapalkeun bae bari ngahareupan hau ge bari ngapalkeun ngasurkeun seuneu bari ngapalkeun ngaji bae eta Ahmad ku sebab sieun aya pameriksaan teu timu ngorowe cowe cek babaturanana aing mah ganeng masak deukeut si Ahmad ngerebak bae dah cenah uing besi teu timu anu akhirna katalar Pak eta Ahmad teh barang diparios deui ku santri alhamdulillah katalar bunga santri teh mah dipindahkeun deui ku mamang muga-muga maneh sing jadi kiai nya mah nya cenah mah pindahkeun deui teras Pak Ahmad teh terus-terusan ngajina tapi ai kerak mah ngalit we ka bapana ye inget we ai ka indung bapa mah ai kerak mah hidup Bang Kerak nya anu akhirna ieu riwayat Ahmad aya di pasantren teu mulih-mulih sobar jeung bari jeung tawakal ka Allah eta Ahmad barang meunang umuran 2 tahun Ahmad ningkat kana ngaji ambil jurumiyah bagian ilmu nahwu sangeusna ngaji amil jurumiyah eta ngaran Ahmad sok ngadenge Pak papatah eta ulama saur guruna teh kieu barudak sing rajin hudang ti peuting sing rajin maneh maca sholawat sing rajin menta ka Allah rizki anu seueur nu halal bari jeung ilmu anu mangpaat malah mandar maraneh teh merenang pitulung ti Allah barudak tah kecap guru teh kitu ai santri nu sejen mek kadenge teu didenge ai si Ahmad mah kadenge didenge dilaksanakeun batur hudang manehna sare batur sare manehna hudang gawena Ahmad di jam 12 manehna tara lesot jeung kitab bae tara lesot nyekelan kitab sapeuting Ahmad
lamun kesel-kesel manehna teh ngahariring we maca shalawat bari keur ngubaran ka keung Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadinil muhtar wa alihil athar wa ashabihil ahya Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadinil muhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli nyarwe sabeuting kakuping kumaha ajengan si Ahmad Waas sobar tawakal prihatin muga-muga we sing dijadikeun kiai Gusti dimangpaatkeun elmuna tah salamina kitu wae Ahmad mah tapi ai kerak mah ngeuleut we kerak mah bisi paroho kurang leuwih 8 tahun eta Ki Ahmad teh alhamdulillah ku ayana nurut kanu jadi guru manehanana tekun sobar sok hudang ti peuting tapi ai ka inung bapa mah kerak mangaleut we teu anu salajengna pala saderek sadaya ieu Ki Ahmad teh dipanggil ku kiai saur mama ajengan mad ka dieu bapa nek ngusir ka maneh oge ngusir lain ngusir supaya anjeun mulih wayahna anjeun supaya pindah masantren supaya nambah pengalaman tuh di lemur itu aya mama ajengan sepuh guru mama lamun anjeun can ditah mulih ulah waka mulih sanajan puluhan tahun ya supaya nambah pengalaman supaya benar-benar pasegi ilmu maneh dijawab ku Ahmad oh mama jadi abdi kedah ngalih masantren kumaha atuh inung bapa abdi inget we ka inung bapa mah pokona urusan inung bapa maneh kumaha mama pan abdi teu gaduh kitab cenah ajengan dipangmeserkeun tak ku ajengan teu gaduh sinjang dibere teu gaduh acuk oge dipasihan teu gaduh bekal deui saur mama ajengan urusan bekal gampang ieu surat ti mama canak ye insyaallah dititipkeun ka mama ajengan ulah dugi kalabah anjeun kalaparan insyaallah cenah kiai ngan abdi teu gaduh peci deui jadi Ahmad teh ti kapungkur teu gaduh peci saur mama ajengan teu aya mad ai peci mah tapi urang milarian we barang mama ajengan milarian menak oge urut kopeah anakna kopeah uol tetap kopeah naon buat tah nu aya munarahan luhurna tah kopeah beureum saur mama ajengan mad aya ge ieu mah pakaian barudak bisa diriweuhkeun maneh ku barudak di era-era jawab Ahmad sawios ajengan hitung-hitung tanah panon we cek Ahmad nya Ahmad teh pas siap-siap
manehanana teh ngumpulkeun kitab ngangge sinjang meningeus eueuh kelirna ngangge tiamah romeng kopeah beureum ku manehna teras diange jadi Ahmad teh Pak teras sujud mayuneun eta guruna nyuhunkeun duana mah abdi duakeun muga-muga abdi teh sing menang pituduh ti Allah kalayan muga-muga ilmu abdi muga ku Allah sing dimangpaatkeun cigja didoakeun ku mama eta Ki Ahmad teh bari ngecelak Cipanon luga ieu mundur layang rana dening laga pangenang mun cara wayang mah jadi kiamat teh ngesod teras keluar ti pasantren ngear bae manehanana lempang soranganan lempangna sasoranganan eta Ki Ahmad rek angkat ka pasantren parihatin pisan Pak sapanjang jalan ngear bae maca sholawat Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqil aghyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli barang asup ka hiji lemur eta Ki Ahmad kalaresan marurang kalih nu aya di kampung eta nuju Kempel barang ningali Ki Ahmad Pak meni euneur-euneuran eta barudak cek sabareh barudak dak aya orok gede teh cenah ka dieu keun tuh oh cek Ahmad aing direken orok bener cek ajengan ieu kopeah barudak tapi Ki Ahmad sobar bae tawakal bae kanu kawasa barang telah Ki Ahmad sumping ka pasantren anu ageng pasantren mama ajengan sepuh kalaresan santri nuju dalahar di pipir pasantren Ki Ahmad gancang uluk salam assalamualaikum waalaikumsalam eta santri barang ningali Ki Ahmad lain seutik nu kabesekan Pak bae aya naon cenah mang atuh cek Ki Ahmad kula rek masantren atuh masantren si masantren ja eta kopeah meuni beureum cek Ahmad pamasihan cenah tanah panon ti ajengan di mana aya rorompokna kiai di ditu cenah mang palih tongo haye gerak ka ditu kami bisi kabesekan deui ye kalayor eta Ahmad barang dongkap ka mama ajengan sepuh assalamualaikum waalaikumsalam ya Banjar Karang Panglayungan anyar pinangi di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyecingan saur Ahmad di pasantren itu mama aya naon jawab Ahmad abdi bade masantren mah alhamdulillah saur mama ajengan gunung Himalaya ageng-agengan manah mama bunga-bunga anu amarwata suta biar maneh daek neangan ilmu bunga mama daya hinggana saha ngaran maneh Ahmad mama teh bunga ngan aya bingung seetik jang bingung nama mate ieu tempat geus teu aya pinuh sadayana ku santri sakitu we mama bingung
jadi tempat teh sadayana parantos pinuh. Mama bingung anjeun di mana ieu terek masantren. Terkecuali anjeun daek di dapur ku mama rek dipangdamelkeun kamar. Kumaha Ahmad? Lamun maneh daek di dapur dipangnyeunkeun kamar ku mama daek. Alhamdulillah cek Ahmad cocok aing di dinya ieu. Laras ajengan abdi mah di dinya wae. Ulah dialihkeun deui abdi mah. Pikiran Ahmad cocok aing deket kana kejo ieu. Sebab rumasa teu mawa bekal. Tah jadi Ahmad teh dipangdamelkeun kamar di pawon. Ngan eta Ahmad gawena tempat tempo bae. Ai tempat tempo lain nempoan anu teu bener. Lamun nempo kana bak mama ajengan paragi siram kosong terus mangalakeun cai. Ningali ibu ajengan teu gaduh suluh. Eta kiamat aprak-aprakan milari suluh. Ari ti peuting tarasare eueuh deui gawena eta kiamat ngan nyekelan kitab. Nalek asal tengah peutingnya maca sholawat. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil atar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli. Jam 12 ditingali ku majengan Ahmad masih keneh nyekelan kitab. Sampai setengah 4 mama ajengan gugah deui tetep Ki Ahmad masih keneh nyekelan kitab. Alhamdulillah. Riwayat ya Ki Ahmad anu akhirna masantren di mama ajengan sepuh kurang leuwih 8 tahun. Sanes 88 tahun. Dipanggil ku mama ajengan, ya Ki Ahmad mas segi elmuna. Bagian ilmu nahu diaos, bagian alat namantek munadzoroh bayan istiarah bade zohar maknun ishaq goji saramantek sulamul munadzoroh talhis diaos. Tafsir kitab anu sakitu seueurna diaos sadayana. Tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Baidawi, Tantawi, tafsir Hozin, tafsir Jamal, Madroki Tanjir, Hanafi, Kaisir tafsir. Terus bagian ilmu tasawufna. Pertama kitab Bidayatul Hidayah, Minhajul Abidin, Hikam, Wasiatul Mustafa, Ihya Ulumuddin, Tambihul Muqtarin, Tambihul Ghafilin, Sarah Ihya Al-Ibtihab, Nasaidiniyah, Nasalil Ibad, Hidayatul Salikin, Salamut Taufik tasawuf. Terus bagian usul, pertama-tama kitab Waraqat, Jam'u Jawame, Mughni Muhtad, Umul Barohin, Tijan, Sansiah, Johar Tauhid, Itkan, Fatawiyah, Hadisiyah, Usul. Terus bagian hadis, pertama-tama kitab Daqa'iq, Duratul Nasihin, Duratul Wa'idin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajrus Soreh, Irsadul Ibad, Qurtubi, Baituniyah, Pajar Islam, Uspuri, Majalis Saniyah, Johar Tauhid, Badru Munir, Durus Saman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kumal, Hadis. Teras dina bagian pikihna, pertama-tama kitab Sarasitin, terus kana Riyad, Takrib, Fatul Mu'in, Toseh, Bajuri, Kifayatul Ahyar, Ikna, Bujirmi Ikna, Fatul Wahab, Bujirmi Fatul Wahab, Jawajir, Bapadol, Mihayatu Zen, Mihayatu Ibnu Asir, Minhajit Talibin, I'anatul Talibin, Tufah, Umdatus Salik, Majbu'ul Butun, Fatul Jawad, Busrol Karib, Sipatus Saja, Sulamunadat, Durul Mansur, Asbah Wanadair, Kastalani, Mahali, Matori. Jadi kiamat tepat segi ilmuna
anu akhirnya eta Ki Ahmad diangkir ku mama dengan sepuh jang ka dieu cunuk kana waktu ningang kana mangsa mama lain nek ngusir ka maneh majeuhna maneh tegera mulih muga-muga we ilmu maneh ku Allah dimangpaatkeun gera muruk minut mitutur anjeun ka inung bapa anjeun ka ahli-ahli anjeun umum kasakur muslimin muslimat cik didoakeun ku mama paladirin ya kiamat teh pak keluar ti pasantrenan manehanana ngeclak cipanon di payunan mama ajengan ma nyuhunkeun doana cik ja muga dimangpaatkeun ilmu anjeun paladirin kiamat tengesod tina lahunan mamajengan luga ilmu nur layang rana dening laga dongeng nang mun sarawayang